Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumina wa nafarana fid din wa dunya wal akhirah. Wa khamisuha wa an Utsman radhiyallahu anhu. Diriwayatkan di sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Berarti kaul sahabat. Kausar bulan Utsman bin Affan. Khamsun ari lima, hunna anu eta lima. Alamatul muttaqina, ciri-ciri jalmi anu takwa. Alamatnya namanya ciri-ciri. Tanda-tanda itu namanya alamat. Ciri-ciri jalmi anu takwa teh aya di mana kaji awaluha alla yujalisa mual bade calik si jalmi illa man kecuali jalmi tadi nu dicalikan tadi yusluhu bisa mantap ngamasrahatkeun ngajadikeun kasayan ad-dina kana agama. Ma'ahu sinar eta wa yaglibu jeung bisa nyengker atana penyegar itu jalmi al farja kana farji wal lisana jeung lisan ay bi ayyam namu gambarana bisa mencegah si jalmi tadi huma ka eta farji sareng lisan an fuduril jima'i tina leuweuhanana jima wal kalami jeung ngobrol. Jadi ciri-ciri jalmi anu takwa muttaqin versi Utsman bin Affan nu kahiji Pak. Si jalmi eta teh moal kersalen calik kecuali sareng jalmi-jalmi anu bisa mereka maslahatan pikeun agama. Jadi henteu sembarangan geus ada teu boga hukum manfaatna malah tinggalkan we daripada ngobrolkeun. Bedanya ngobrolkeun kagorengan batur jeung ngobrolkeun sifat batur tapi jangan pelajaran urang. Beda sifat manusia. Lamun bapak ngabahas sifat manusia tapi tujuanana supaya urang teh ulah gitu, itu mah terjadi nanaon, terjadi masalah. Nu ulah soten ngobrol sifat batur, ngobrol kagorengan batur tapi teu aya maksud naon-naon, itu masalah. Selagi jang iktibar, jang pelajaran urang nya terjadi masalah saya. Asal urang ulah gitu. Nah, si jalmi nu takwa teh orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala itu dia tidak mau bercampur bergaul dengan orang-orang yang sekiranya kalau dia bergaul teh tidak memberikan dampak positif apa-apa. Jadi jangan mau diwarnai oleh orang lain. Jadi minimal orang itu kudu bisa mewarnai untuk orang lain. Nu salajengna eta jalmi teh henteu seueur dina lisanna dalam arti henteu seueur saur. Jadi sagala diobrolkeun. Nu teu penting ogenan.
Tah jalmi anu takwa ka Allah mah, jalmi nu muttaqin bener-bener takwa ka Allah mah moal seueur bahasa nu dikaluarkeun sadinesna. Terus henteu nyeueurkeun jima teh henteu resep tepati resep kumpul atanapi hubungan pas teman jeung bojo sanajan halal. Jadi antara penting minta, antara penting nuntut. Karena ayah Pak nuntut rumah tangga teh, terus jadi pamajikan anak unggul minta jadi beri wae. Tah, jalmi anu muttaqin mah bener-bener takwa ke Allah mah Pak. Tidak banyak tuntukan kepada keluarga, kepada istri. Entah soe lamun kira-kira hayang namun manehanana sami hoyongna hayu henteu we henteu jadi masalah. Kan aya Pak kasusna keluarga gara-gara menolak hubungan intim, menolak hubungan suami istri nepikeun ka dibunuh, nepikeun ka ditalak. Nya nolak teh Pak banyak faktor, mungkin nuju capek, keur capek lagi capek. Mungkin keur teu mood Pak. Mungkin keur loba pikiran, banyak faktor Pak. Bisa jadi memang kaayaan memang keur tahaya we. Mantap lalakina kudu sing pengertian. Silih pertimbangkeun. Ulah kena-kena lalaki, kena-kena jadi salakina diktator Pak. Cuk agama ge cek kitab ge lamun diajak kitu teh kudu dae nya ningali situasi kondisi oke Pak. Lamun keur temut keur teu hayang lamun dipaksa berarti bapak zalim. Menganiaya istri sendiri Pak. Sanajan halal, sanajan diperbolehkan. Ya tapi tetap menyakiti orang lain. Nah, jalmi anu takwa ka Allah mah, jalmi anu sieun ku Gusti Allah mah moal seueur nuntut sapertos kitu. Jadi dina bahasa sadinesna, dina ngobrol nya saperluna we. Sakira-kira geus cumpon, geus tercapai cita-citana, tujuanna nama ngobrol jeung eta jalmi teh entar selesai. Entar ngobrol ngaler ngidul. Sagala dibaca sagala dibahas. Hiji tah. Nu kadua wasaniha nomor kadua natina ciri-ciri jalmi anu takwa. Idza asoba nalika tumuka nalika kadatangan bu ka eta man kajalmi. Namun sayun hiji perkara hiji kejadian azimun atanabi sayun teh bisa berisi harta rezeki atanabi milik azimun anu ageng minad dunya tegasna tina haliah dunya tina masalah urusan dunya ya roh maka ningali si jalmi bukana eta perkara urusan dunya teh wa bala ay siddatan lisu'il aqibati. Wah, menang balai musibah. Jadi lamun manehanana dibere kenikmatan ti Allah, dibere milik nu badan teh. Gaduh motor enggak. Kalau nu diucapkeun teh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Diberi jabatan innalillahi deui wae. Lain kala atau lain kala bunga. Justru susah hatena teh. Waduh menang balai. Sugan urang teh balai teh kata mobil, dompetna leungit, sugan teh gitu. Ternyata versi orang-orang yang bertakwa, versi orang-orang yang takut kepada Allah ketika dia mendapatkan nikmat milik yang besar Pak, rezeki yang tidak terduga, dia akan mengatakan wabal balai sebab seueur kejadian gara-gara
icalana pajeng geus teu bisa berjamaah, sibuk ngurusan pakasaban manahanana. Jadi rutinitas yang selama ini dilaksanakan dia sudah tidak melaksanakan kembali gara-gara sibuk icalan, sibuk nguruskan pekerjaan, sehingga dia mengatakan wah imah balai. Jadi balai itu Pak, musibahnya tidak selamanya berbentuk kehilangan harta. Justru orang yang bertakwa ketika dia mendapatkan harta dari Allah, milik dari Allah, dia akan mengatakan musibah, balai. Sehingga lambat laun dia akan semakin jauh dari Allah. Karena apa? Karena dia sibuk dengan pekerjaan. Karena sih. Jadi hati-hati Pak. Jadi yang dimaksud balai, yang dimaksud kecelakaan, bencana itu tidak selamanya kehilangan harta, tidak selamanya kecelakaan di jalan, ketabrak motor, mobilnya tabrakan jeger, dompetnya leungit, HP-nya leungit. Bukan itu saja Pak. Bapak bertahajud itu musibah, balai. Bapak duha musibah. Bapak hendak berjamaah atau berjamaah tapi masbuk ketinggalan, itu pun musibah. Dan jangan mengatakan tinggalkan. Ya. Jadi pokoknya mah segala sesuatu nunggu hubungannya dengan hal dunia, tapi bisa melalaikan pada kehidupan akhirat, itu dikatakan musibah versi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Aini syiddatan karena banget, disuil akibati karena gorengna akibat, goreng tina tungtungna. Dua nukatilu wasali suhana nomor katiluna ida aswabahu, di mana-mana tumekahu kaita jami syai'un hiji kejadian qalilun anu saeutik minad dini tina agama iltanama dzalika ai taqad anna dzalika rubun azim. Tapi lamun sumama menang nanti ilmu tina masalah agama, maka dia akan mengatakan alhamdulillah salit-salit euy menang ilmu di mana wae cara, di mana wae asal, kadang tidak HP, kadang tidak ceramah di masjid, kadang tidak babat. Bahkan orang gila pun bisa menjadikan pelajaran untuk kita. Jalma gelo, jalma burung, itu ada hikmah yang ada dalam diri orang gila tersebut. Maksudnya kemana? Kieu, lamun bapak ningali jalmin burung, hiji hikmahna ya hikmah. Hiji bapak kudu syukuran, berarti alhamdulillah Allah maparingan ka urang teh akalna sehat, masih bisa berbicara dengan normal, badannya sehat, jasmani sehat, rohani. Nah, lamun status jalmi teh jalmi burung, bukan jalmi gelo. Yang jalmi gelo mah dinitah salat gelo, dinitah salat henteu wajib, puasa teu wajib. Ngalakukeun kaharaman ieu moal mata jadi dosa ngaranna gengsi. Jadi maksudna teh lamun nanti nyandak buah batu maling dah disebutkan maling begitu mah dah akalnya tersehat. Ini disebut maling teh jalmi anu akalnya sehat, normal, sadar, eta ngaranna mah mencuri. Jalmi nu henteu sehat mah teu dititah salat ieu. Nya nabina ge tujuh sakit. Nu kadua hikmahna jalmi nu sapertos kitu mah apa? Nanaon ge
ente matak jadi ganjaran, mual matak jadi pahala. Jadi wallahu a'lam duka eta mah urusan Gusti Allah. Badai ditempatkan di mana eta mah urusan Gusti Allah. Komo jalmi anu nu cager. Ningali sato bisa aya pelajaran. Coba jalmi tiasa menciptakan pesawat terbang teh mah tina papaton. Papaton. Oh, berarti bisa ibaratnya kudu aya saya. Gagal. Jadi bisa ngadamel pesawat terbang. Ngadamel kapal laut, perahu. Nyontor tina perahuna Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam. Itu pun dari ilmu, dari cerita, dari sejarah. Bapak bisa ningali kupu-kupu. Non bedana kupu-kupu jeung ora itu. Kupu-kupu mah tin mimiti hileud jadi kepompong. Terus dina kepompong teh jadi kupu-kupu bisa hiber. Coba nu mere jangjangna saha? Wayah kumaha dipasangna. Kan asalnya hileud kan? Asalnya dari ulat. Terus jadi kepompong. Dalam sekian hari kepompong tadi bisa berubah menjadi bisa bersayap. Nya bisa hiber. Tapi kupu-kupu tadi teresep dina tempat nu jember nu geuleuh. Dina tai aliman kupu-kupu. Dina tempat nu becek aliman kupu-kupu. Kupu-kupu mah resepna dina bunga, dina kembang, dina daun-daunan, dina tempat-tempat nu menjijikan teh kupu-kupu mah alim. Nah itu pun bisa jadi pelajaran. Oh, berarti jalmi ge kada jiga kupu-kupu. Ulah jiga tongerek ngagandengan ngumpul di majelis teh. Ulah jiga bang barat. Ulah jiga papaton. Tapi kudu jiga kupu-kupu. Nah, lamun orai mah Pak. Memang puasa mimitina. Ganti kulit kan aya orai. Aya geus ganti kulit nya tetep galak. Henteu robah sifatna. Tapi galakna sato mesin sato ngadahar sato nu sejen tetep mual bisa dikatakan doraka, mual bisa dikatakan asup kana neraka. Jawab polisi. Ngaranna ge satu teu boga akal. Akal tobi unggul. Nah, jadi Pak nomor ka 3 eta jalmi nalika kenging nikmat berupa tambahan dari segi ilmu agama atau nabi manehanana teh Pak bisa meningkat hubungan dengan Gusti Allah langkung caket jeung Gusti Allah manehanana meyakini ieu teh gede batin. Jadi nu dimaksud batina gede teh Pak bisa leuwih deukeut jeung Gusti Allah, bisa daek berjamaah, bisa daek sedekah, bisa daek nanti istilah-istilahnya berbagi ilmu dengan orang lain. Itu merupakan salah satu prestasi yang luar biasa. Jadi prestasi itu Pak tidak selamanya berbentuk piagam, tidak selamanya berbentuk piala, tidak selamanya berbentuk gelar. Wah, S1 na lulus, non gelar SPD, akhirnya S2 doktor, S1 doktor MPD, doktor itu S3. Nah, maksudnya bukan cuma itu prestasi nih Pak. Bapak bisa bangun sebelum subuh itu merupakan prestasi. Cuma prestasi tanpa ada apresiasi gitu. Prestasi tanpa ada apresiasi. Tapi apresiasi itu tetap ada, cuma bukan dari makhluk, dari Gusti Allah.
dari Sang Khalik. Jelas ya? Jelas. Jadi nomor itu ketika kenging sesuatu, kenging perkara nu aya hubunganna jeung agama, entah itu nabi ilmu, entah itu manehanana bisa lebih dekat jeung Gusti Allah, bisa lebih intens, lebih istiqomah dina ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah, dia akan mengatakan alhamdulillah menang bati gede euy. Jadi bati teh tidak selamanya berbentuk uang. Berarti modalna dagang bakso mah 300.000. Jadi duitna 1 juta atau berarti batina 700.000. Tah, bati teh lain eta unggul maksudna teh Pak. Nya eta disami bati langkungna. Cuma bikin jalmi anu soleh, jalmi anu takwa ka Gusti Allah teh hitung-hitungan bati teh lain sama model materi seperti itu. Bapak bisa sholat berjamaah, bisa masak Quran istiqomah, bisa sholawatan, bisa selalu eling ka Gusti Allah, bisa istiqomah sujud ka Gusti Allah, bertakbir di masjid. Itu pun merupakan prestasi. Tapi bisa menilai seperti itu kalau Bapak termasuk orang yang bertakwa. Jadi tidak selamanya prestasi itu menang piala, menang piagam penghargaan, masuk MURI Pak, Museum Rekor Indonesia, gajinya naik. Lah ya itu juga sama prestasi, cuma bukan cuma itu mah cuma penghargaan di alam dunia wungkul. Itu apresiasi dari makhluk, dari manusia, bukan dari Allah. Jelas ya? Nah, itu yang ketiga. Yang keempat, jadi Bapak tidak usah dibanding-bandingkan. Nah, budak abdi apa teboga katiasa. Karena PBB terbisa, karena ngagambar terbisa. Ranking nanti tara menang ranking di kelas nanti. Batur mah bisa silat, bisa karate, bisa voli, bisa basket, menang penghargaan, menang piala. Nah, ayo budak kurang. Ulah hariwan tuh. Salagi budak budak Bapak masih kena daya ke masjid, masih kena sholat berjamaah, masih kena taat patuh karena perintah ulama, daya ke madrasah, itu pun sudah mempunyai prestasi yang luar biasa. Cuma tanpa ada apresiasi di kepala sekolah, tidak pernah mendapatkan piala. Jual kahiji, sakwe menang maca Quran teh sajus, tidak ada Pak. Juara kahiji maca Quran saya, itu tidak akan pernah terjadi. Maka lamun ibu bapak ngagaduan putra nu cek kasak mata jika nu teu aya bakat, teu aya katiasa, tong hariwang tetap di hadapan Allah. Putra ibu itu anak yang istimewa menurut Sang Khalik. Masalahnya bapak bunga kene mengenang penghargaan di batur atanapi sing di Gusti Allah eta bae. Nya lain ngagogoreng ya Bapak Sani, lain ngabanding-bandingkeun. Bisi bapak ibu gaduh putra sapertos gitu, asal masih kene daek salat 5 waktu, asal daek kene ngaji, asal daek kene ka madrasah, taat kanu jadi ibu rama, taat ka Gusti Allah, taat kanu jadi guru, itu pun sudah mempunyai prestasi. Makanya ulah sok dibanding-bandingkeun anak kurang dengan anak tetangga. Moal akur kumaha gitu. Pokoknya prinsipnya asal masih kena daya taat ke Allah, teu ngarugikeun batur, titik selesai sudah. Ulah sok dibanding-banding ke tajam anu takwa ka Allah. Nu kaopat, la yamla'u batnahu minal halali khaufan min ayyu khalitahu wa haramun. Enta minuhan beteuna patuanganana tina barang halal.
sieun lamun kacampuran jeung barang nu haram. Maksudna teh nya dahar secukupna. Henteu leuwihan deui. Entos we ayana jeung uyah jeung cengek jeung tempe unggul tempe. Geus henteu neko-neko. Teu kudu ningali KFC, teu kudu ningali Kakabento. Kudu ningali nuwah. Indomaret Bapak. Syukurannya nu aya. Jadi kunci kenikmatan hidup itu tidak boleh melihat kenikmatan yang ada di orang lain. Lamun hayang nikmat, lamun hayang syukuran hirupna. Jadi lamun hayang syukuran hirupna tidak boleh membanding-bandingkan kenikmatan diri dengan kenikmatan yang ada di orang lain. Opa. Yang terakhir nu kalima. Iaro bakal ningali sejami annasa ka manusa kullahu sakabehana manusa qad najau eta pasti bakal salam. Ay falasu minal halaki bakal salam tina karusakan. Li husni muamalatihim sabab saya dina muamalahna ma Allah jeung Gusti Allah. Wa ya jeung bakal ningali sejami nafsu kana awak manehanna qad halakat bakal rusak bidzambi ku sabab lobana dosa. Ai lisu muamalah ku sabab gorengna di muamalah na eta jalmi ma Allah jeung Gusti Allah. Artinya seperti ini, Pak. Ciri-ciri jalmi anu takwa anu selanjutnya itu ketika Bapak ningali orang lain, kalau Bapak melihat orang lain, Bapak akan menilai, wah bakal salam, bagja, bagus. Ningali Pak Haji mah bagja, yuswanato sepu ogena to seueur amal kasayanana. Beda jeung urang. Nah, kudu kitu, Pak. Ningali budak sahadapeun, Pak, ngobrolna teh kieu. Saya hidup mah bagja can gadu dosa yuswa 5 tahun mah 6 tahun mah suci kene dina mautna ge bakal netepan iman Islam pasti asup ka sawarga da can gadu dosa henteu kieu lah maneh mah budak kamari sore bolon kene apal kana naon. Jadi ningali nu sahandapeun embot wajah teh kurang kali teh suci kene. Loba pasti asup ka sawarga bakal salah. Beda jeung urang. Ningali jalmi kafir pun seperti itu, Pak. Jalmi kafir. Jalmi kafir teh buat di akhir hayatna syahadat belum tentu juga. Urang nu sapopoena salat nu ti leutik mula ti alit mula Islam duluna belum tentu husnul khotimah. Lain berarti ngabenerkeun jalma kafir sama. Maksudnya tetap ada sisi positif ketika melihat orang lain. Banyak Bapak contohnya, Pak. Umar bin Khattab itu kan kafir meles, Bang. Kata Kanjeng Nabi kata Allahumma a'izzal Islam bi Umar ini. Ya Allah muliakan agama Islam dengan salah satu dari Umar dua. Lamun teu Umar bin Khattab, Amr bin As. Amr bin As teh Pak. Eta teh kata lain dina Abu Jahal. Abu Jahal teh ngaranna Amr bin As. Mun Umar bin Khattab eta baheulana jalma kafir. Rayina Pak, adina asup Islam istri rek dibunuh. Diledek di jalan Umar. Gagayaan
dengan jalma-jalma Islam nurek dipaehan tempo adi mane sorangan ayeuna asup Islam langsung balik ti ka imah. Begitu mendengar adiknya membaca surat Al-Quran dina surat Toha surat Maryam ngeleper ngeleketei hatinya Pak pedang ragrag namun dibaca ku anjeun Al-Quran sugan teh rek di teugeuh rek dipaehan ternyata uyan cicik bacana baca deui akhirnya ngageter hatina badannya Al-Quran dicara pulang akan memasikannya kotor geura iba laju iba heula tos iba adus nembe maca 2 kalimat syahadat nyepeng Al-Quran asup Islam. Tapi Amr bin Hijrina tetap kafir sampai akhir hayat. Nyata Abu Jahal nu apal salah padahal mantan jalma kafir. Si pembunuh berdarah dingin Umar bin Khattab bahalana. Tapi akhir hayatna muslim husnul khatimah ahli sawarga bahkan menjadi mertua Kanjeng Nabi karena mempunyai putri yang bernama Hafsah ditikah dengan Rasulullah. Jadi Rasulullah teh minantuna Sayyidina Umar. Rasulullah pun minantuna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi di sisi lain Rasulullah sebagai mertua Ali bin Abi Thalib karena menikah dengan Siti Fatimah. Yang kedua mertua dari Utsman bin Affan karena menikah dengan Ruqayyah dengan Ummi Kulsum. Maka Utsman bin Affan mempunyai gelar Dzun-Nurain, orang yang mempunyai 2 cahaya karena bisa menikahi putri Kanjeng Nabi sebanyak 2 kali. Itu Utsman bin Affan. Bayangkan dari 4 khulafaur rasyidin yang 2 sebagai mertua statusnya, yang 2 lagi sebagai menantu. Siapa menantu? Ali bin Abi Thalib dan Utsman bin Affan. Siapa mertua? Abu Bakar As-Siddiq dan Umar bin Khattab. Istimewa. Maka kasebatna zaman keemasan Islam. Zaman keemasan Islam teh terjadi ketika zaman Nabi Muhammad SAW hidup di alam dunia. Itu pun masih banyak orang yang membenci beliau, orang-orang yang tidak suka kepada Kanjeng Nabi. Komo sekelas orang Muhammad. Selir mungguh deui lobana terasa cacak Kanjeng Nabi wae banyak yang memanggil kita itu siapa? Kita itu bukan siapa-siapa. Ya, jadi kesimpulan ciri-ciri orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang pertama, dia tidak mau berkumpul bergaul kecuali ada kemaslahatan untuk agama Islamnya. Dan dia tidak menuntut banyak berhubungan badan dengan istrinya. Jadi sawajarna, tidak banyak tuntutan di keluarga tipe. Selanjutnya dia bisa menjaga lisan dan perkataannya, tidak mengucapkan kata-kata yang berlebih-lebihan. Ya, sadines nawe. Nu kadua, ketika dia mendapatkan nikmat secara duniawiyah, dia akan mengatakan, wah ini mendapatkan musibah. Lain atau iya Pak, musibah nya atau saat sakedap syukuran. Tapi saat atau teh musibah. Contoh, boga mobil, kudu servis, kudu di mandian, kudu di maintenance, dirawat. Dan itu membutuhkan waktu. Sehingga waktu dengan Allahnya semakin sedikit Pak. Gaduh HP, gaduh motor. Waktu dengan Allah semakin sempit, semakin sedikit, tetapi waktu luang kita dihabiskan untuk menguruskan harta dunia. Beres gak? Jadi susah hati-hati Pak. Loba duit ke kalah bagi ngurangan tahajudna. Contoh, seueur uleman ge jadi terbatas ngawuruk di masjidna dalawan ulem teh.
kan korban. Maka tidak ada waktu ideal. Icalana pajeng, dagangna laris, tetap akhirnya sholat sunatna hoream dan capek. Karena berjamaah di masjid sarang dan capek. Tapi kan jalmi anu takwa mah moal matak jadi apa iya gitu tipe. Jadi susah. Kurang mah baheula. Dahika ayeuna mah beuki kolong, beuki jauh ka masjid. Gara-gara bosen dun matak kudu dia niatan ibadah teh sapertos kitu. Dua. Nu katiruna nalika menang harta sesuatu nu saeutik tapi halal tina urusan agama, entah itu berupa ilmu, entah itu berupa barang nu halal, dia akan mengatakan alhamdulillah menang bati badan. Bati urang ayeuna badan padahal mangan 100 perak pada bahasa. Tapi halal. Itu akan lebih barokah daripada 100.000 tapi halal. Tilu. Nu kaopat henteu nyeurkeun fatwaman tina barang nu halal, henteu ngalobakeun barang dahar sabab tina barang nu halal tadi hawatos hariwang bisi kacampuran jeung barang nu haram. Jadi lamun bapak ibu resep ngalakukeun barang nu haram, hati-hati berarti rezeki nu asup kana patwangan urang teh lolobana barang nu haram. Jadi input itu, output itu disesuaikan dengan input. Lamun input na haram, pasti keluarnya haram. Lamun mimitina melak jagong, pasti nu diala jagong. Mun melak pare, pasti nu diala. Mun melak bonteng, nu dialanya bonteng. Mun asup na barang haram, pasti resep nake ngelakukan nu haram. Nya maksudnya teh karena sholat sarang tuh. Karena pimadarakeun, pimaksiateun gejah. Resep hati-hati. Buah-buah nu didahar ku urang, nu asup kana beuteung urang teh lolobana barang nu haram sabab urangna resep ngalakukeun barang nu haram. Jelas nih? Tanu terakhir, ningali batur bakal salamet, tapi lamun ningali awak sorangan bakal rusak urang mah can kaluar. Urang mah jigana bakal cilaka. Mending kene batur patos seueur amalna. Jadi tidak pernah membanggakan diri. Sallallahu alam bisawab. Mudah-mudahan aya manfaatna. Atur barokatan Quran sadayana al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbil fa'alna bima 'allamtana rabbi 'allimna alladzi yanfa'una rabbi waqina wa qi ahlana wa qarabati lana fi dinina. Mugi Gusti ngamanfaatkeun kana ilmu nu dipasikeun. Mugi Gusti ngahurukeun kana ilmu dimanfaatkeun. Mugi Gusti masihan paham ka abdi jeung ka ahlina kabaraya abdi dina ilmu agamana kawasalna bita'alumi kawasalna bita'limin la syuqana wasi'an wa anta syuqana abdi tawassul kubana abdi tawassul